grafik gera rujak eta awak maneh dicontohan kurujakeun dina pangradinan aya rujak kalapa rujak roti eta teh campuran tina sababaraha hiji disebutna rujak model sambal gitu eta teh campuran tina cengek tarasi gula uyah malahan ayeuna memake jeung tomat kaimplik-implikan make ecin supaya raos ngaidikeun kabalan disebutna sambal tah gerapek gerak galei eta awak maneh. Sampurasun para pecinta wayang golek, wilujeng nyaksian pintonan di channel Seni Wayang. Tong hilap subscribe sareng komen. Dua denawa nuju ngajaga ilawang selamat tangkap. Nyaeta balau pata bala. Ngandika. Ya adi. Lah. Cing ka dieu di. Nah, ieu teh rada karareueung jeung hareupan dunya. Oh kitu kula. Sampai ngersase kayaknya. Geus saling paehan, geus saling serang. Tawuran di mana-mana. Saling cokelan kasalahan batur. Saling dadetkeun, saling jejek, saling siku naon anu jadi udaganana. Duka atuh kurang kira-kira naon tujuanana teh. Padahal tong boro dina ayat-ayat pangeran anu tertulis kitab Quran ngaranna. Sumuhun. Boh Injil, Toret, Jabur. Sanajan kitab anu teu tertulis nyaeta sora-sora manuk. Baha gua. Ceuk ti kukur ngajak tapakur. Ceuk incuy ngajak eling. Ceuk bangkong ulah ngabohong jeung ulah ngabokong. Ceuk toke ulah siling cokelan kasalahan. Komo ai geus ngadenge eta cangehgar ceh-cer-ceh-ceran di leuweung. Kumaha teh kula? Da eta mah ulah nipu cenah. Rupa-rupa Rupi-rupi. ayat-ayat pangeran anu can kabuka ge balik we ka diri sorangan sing horeng dina diri sorangan ge kaangeh kaahengan pangeran wungkul jadi kumaha we teh kasauran kilanceuk teh naon anu jadi udagan jelema hai kitu nepi ka geus ka hare-hare hirup sedengkeun katerangan geus leuwih ti heula dibejakeun yen moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia lian ti keur ibadah nya Ari ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenariona jeung eta pagawean bakal ngahasilkeun salametna dunya jeung akhirat. Tah ayeuna jelema ku naroyod wae mawa karep sorangan. Cekolot baheula. Jang cenah tingali alam dunya ke kahareup tapi toong tina batok kohok
gerapek tempok nah eta teh kalolobaanana manusia orai bagong monyet atau manusia duluy ana dipikir dibulak-balik ku ayi heueuh we lolobana mah geuning orai kan monyet bagong ai bagong teh kumaha noyod heuras beuheung hese ngalieuk tararurat reret paduli tatangga kagencet paduli tatangga rugi paduli tatangga teu nyatu manehna da mung kasentuh teu ngareret-reret acan geus leungit silih asah silih asuh silih asih teh tah ceuk akang oge nya heueuh naon udaganana sih teuing aya keneh kang di dunya jelema iman asup kana tatarucingan duka teh teuing nya aya mah aya ngan keur nyumput buni dinu caang negrak bari teu katemo nya eta anu tara nemongkeun diri di mana nyieun kahadean di mana ibadah tara cekcok di mana ibadah tara ieu make jeung hayang kapuji jeung katanggar istuning sepi jempling palipurna nya beureunan Ibu Pertiwi masih keneh sabar teh kulantaran aya keneh nu iman di dunya nya Kang heueuh bisa jadi aya keneh dalamun urang jadi bumi geus dieuneukkeun deui ieu tong boro make jam-jaman 10 menit we cenah ingeung dunya da ruksak atuh heueuh sabar keneh buminya Kang ceuk akang oge tapi parendene kitu genteng-genteng ulah potong sugan aya anu bakal ngalalakon kari ngarep-ngarep saha anu bakal ngalalakon ke kahareup anu bakal mawa kana kasuburan kamakmuran kagemahan karipahan nyaeta anu disebut satria piningit anu ngansikna dina bibirit leuwih imahna batu satangtung di hateupan ku haneulem di tihangan ku hanyuang kitunya heueuh urang mana teteh urang kampung Baulisung jelemana jauh ka Bedug anggang kadulang can kaharti acan pikir sabab manusia diwajibkeun tapakur tadakur jeung tasyakur jadi telak-telak masing tilik tong ditolak mun can taluk anu penting dina jeroning tapakur ulah ripuh ulah ropoh anggur cing repeh rapi tadi oge mun cai jadi saleuwi mun darat jadi salebak gerapek gera rujak eta awak maneh dicontohan ku rujakeun dina pangradinan aya rujak kalapa rujak roti eta teh campuran tina sababaraha hiji disebutna rujak mode sambal gitu eta teh campuran tina cengek tarasi gula uyah malahan ayeuna memake jeung tomat kaimplik-implikan make ecin
supaya raos ngaijikeun samalan disebutna sama tah gerapek gerak galei eta awak maneh ku maneh rujak hartina hijikeun sing jadi rujuk di antara paningali pangangse pangdenge teh cingamuara dina rasa di mana geus make rasa kaituna perasaan setiap jalma geus make rasa jeung perasaan bakal rumasa jeung tumarima nya Kang dah-dahane sing aya jelema anu mikir mukakeun naon rupaha filsafah anu aya di ieu tempat tapi kana waktuna we kantun ngantosan uga ari uga teh waktu mudah-mudahan we atuh Kang nu iman nu takwa ka pangeran teh buru-buru cengkat buru-buru usik singkir patandang nyandang kahayang balarea sing aya pamuntangan nu laleutik da ayeuna mah di dunya teh geuning eueuh tuturkeuneun jelema teh geus leungiteun anu dituturkeun teh saha tah nu mata kudu mandiri ge kitu lamun hirup hayang maju mah teh mongkeun ciri nu mandiri nu ngancik dina dirina nya contona tarasi tadi panemongkeun ciri bau teu pahili dalamun seungit mah lain ciri tarasi tah manusia teh karine mongkeun ciri na manusia naon Kang ai ciri manusia ciri manusia teh anu daek mapatahan jeung daek dipapatahan nu mapatahan jeung nu dipapatahan sarua pada sobarna sarua pada tawakalna pek tingali dina surat wal asyri manusia demi wanci bakal pinangih jeung rugi nu kumaha anu teu rugi angin jalma anu iman jeung amal soleh jeung anu sok saling wasiatan ku hakna dibarengan ku sobar jeung tawakal ya adi ulan si horeng ari hirup naon aneka ragam kaayaan di marcapada nya kahareng-hengan alam dunya dina waktu ayeuna mawa panas ka ieu tempat wahareudang jeung bayeung-yang para Kurawa jeung Pandawa bakal nying hareupan Bratayuda Jaya Winangun di Tegal Kurusetra lain marebutkeun naon eta teh nya Kang nah samarukna di dunya teh dek lila kitu teuing dalamun ieu mah lamun ieu mah nya manusia cenah ayeuna ku syarakah-syarakahna da sabenerna mana alah pang sensitif-sensitifna jelema jami gerapek kereta api keur maju satakar kebek heug teungar da paeh teh benar teh lautan anu sakitu umpal-umpalanana sok da manehna ngagajebun mah paeh
katingang batu segede hulu sarua Baik. barang nutu Syapira napi naha atuh jahatna luar biasa otaknya kan jadi kumaha atuh tete teuing naon dina hatena naon udaganana ungadek hees teu mikir eta teu nanya kana dirina saha manehna sabab indung bapakna baretok kikituan teu nyiat nyieun manehna kadunya teu maksud teu hayang teu mung tapi gelar ku kersana nya tapi naha tujuanana henteu dina kersana istuning mawa karep sorangan nya gerapek cenah manehna udaganana teh dunya sanajan gedong sigrong mobil loba tanah lega anger dihakan cacing ka itu nama ukur samet sebe sarua jeung nu miskin sarua nu miskin paeh hakaneun cacing nya naon tujuanana gerapek nah maksud akang kumaha dalam teu kitu mah meureun teu rame Kang maksud akang kumaha lain dina sumerahna kanu kawasan nah ieu teh bobohongan jelema teh kumaha sumerah nu mana nu dipake ku manehna nya atuh ayeuna mah ulah mikiran batur mending mikiran urang duaan di dieu ai urang naon maksudna cicing di dieu apan ngajaga sawarga nah make kudu dijaga apan jelema asupna ka sawarga teh gumantung kana amanah gerepek nah make kudu dijaga gerepek ai urang tugas di saha tapi heueuh dinya naon sih ngomongkeun batur nu matak pangeran ngabejakeun kudu syahadat oge ai syahadat teh ulah nyaksi diri batur saksi we diri sorangan nyaksian diri sorangan boh tekadna boh ucapna boh lampahna heeh da teu kudu mikiran batur eueuh saayat sakalimah oge anu fungsina pikeun ngatur diri batur apan geuning kudu urang mikiran anak apan keur urang keneh kudu nyakolakeun anak apan keur urang keneh pek lamun anak teh sakola atawa ku urang dicarek sakola apan beureun ngarungsingna ka urang keneh atawa teu iman teu takwa urang keneh nu bakal kababawa atawa anak soleh urang keneh nu bakal kababawa hartina berhasil ngurus anak urang nyaah ka fakir miskin da keur urang keneh eusina mah urang kudu hormat ka indung bapa keur urang keneh atuh nah make mikiran batur tapi nya keun bae batur mah dek kitu dek ge urusanana anu penting mah tepikeun kahadean digugus syukur henteu sabodo da keur urusan manehna asal ulah manehna can ngadengekeun pisan ieu mah asa geus ngadengekeun ayat-ayat Allah kadar dek digugu nuhun henteu sabodo da urusanana da pangeran mah moal rugi sanajan manusia teu ibadah pangeran moal untung sanajan manusia getol ibadah da untung jeung rugi keur maranehanana keneh nya pek paling manusia membajuang ngan dina jero bajuang aya pengorbanan
ngandina pengorbanan aya ridho jeung ikhlas nah nepi kana titik ikhlas nanti dina eta perjuangan teh nah manehna teh kena ku polusi ku hayang dipuji ku batur hayang katanggar atawa panginitanana berjuang teh tina durukan lamun ini tina durukan kapan kaituna jadi ruhak jadi lebu cek kacamata agama innamal amalu biniat jadi segala rupa amal-amalan kumaha niat tapi di pek pikir ini mah urang mikiran sorangan fardu ain ibadah mah nya ulah kababawakeun ku batur bisi salah hartina cekolot mah ulah tuturut muning cenah ibadah mah kapan muning teh di bawah ku garong ge ngicilik we sanajan dek dipencit jadi kudu mandiri atuh urangna kudu nyaho ngan samemeh urang ibadah meureun kudu apal heula kanu di ibadahanna awalu dini ma'rifatullah taala awal-awalna manusia rek ibadah teh kudu apal heula kanu di ibadahanna hartina urang memeh nyeun pacul teh kudu nyaho heula maksudna naon jeung nyaho heula elmuna nyeun pacul meureun kudu nyaho heula gitu Kang urang mah jalankeun tugasna sewang-sewangan ngajaga sawarga di dieu pagawean urang utamakeun Ki Adi ngomong-ngomong itu saha cing kalulunu duaan ka dieu cing sahakeun anu mana Kang tuh hei saha ra naon kabeneran euy aya opay kan nah asa wawu saha geuning si ceot jeung si Domala anaknya Babe Semar eta teh Sampurasun Rampes ya Kang teh kebeneran aya cuy mereka mana Kang jatuh mereka kulunuan lain aing ngapala laur di babawa kudu jadi dulu baur ka babawa gitu Kang ai teu milu aing melang ka dulur ai milu duh ih pugu hade goreng ya tuh teh padu pika hari wangeun sabab kitu niatna kumaha teh maksudna teh kuliah dek nyarekan ka dewa dek ngagugat oh kitu teh bah pika paureun atuh sabab heuda karasa di ku dewek ongko nya Wayana dek nying harapan Bratayuda teh perang dina waktu ayeuna sagala rupa ningkat hahargaan. Cing tarereke politik teu stabil ekonomi pun kitu deui. Wisatawan ti mancanegara eueuh datang boh domestik. Eueuh pemasukan pisan ayeuna aing ieu. Melang kalau jadi dulu. Sampurasun rampes mending balik deui ka ulah digugu tawan nafsu teh diuk turkeun aing ya tong loba carita tukeun bae ulah loba carita heula aing si teh kadunya teh ulah loba teuing mapatahan di dunya teh heula aing akan uyah teh kitu we teh montong sok kumintar teuing sia.
heula aing dina seni teh dulu. Eta da eta mah jadi ukuran nu kitu-kitu wae. Dumeh geus lila ici kibung dina seni. Sagala rupa heula aing dititah ngeunang malapur teu becus ning. Matak ilmu eueuh tungtungna ge kitu. Sareng saha deui? Abdi sinduaan nu dararamang di ditu nya kitu teh we sae kulan hanun atuh kasepuhan Abah Semar Damang sae bade kasawarga gitu sih bade nepangan Batara Guru sin Raja Triloka maksudna teu perlunya orang dieu mah ieu mah urusan kuring jeung Batara Guru ieu urusan intern tapi nyangkut ke kasalamatan sararea ieu oge sae taku kituna kinten-kintena abdi tiasa lebet kasawarga kalebet is mangga nah ada teh dicarek pek wae sok atuh pangbukakeun kaula eueuh hak nanyakeun maksud jeung tujuan sumuhun tapi hak sote kaula mah rek nanyakeun kunci naon kunci naon gamlok kunci lawang sawarga hormon di dia di nu ngajagana tah tibalik kumaha maneh ti dunya ka dieu nya ai dunya teh eunteungna akhirat tah sing inget gerapek mecakan maneh lamun ngeunteung ai kitu leungeun katuhu jadi kenca gerepek nya bener ai di dunya mah nu boga imah nu nya ka kunci teh nya ta ieu mah di dieu mah maneh tuh percaya nu matak balik deui ai teh gablek kunci mah kita dibawa tadi kunci gamlok jadi kunci sawarga teh aya di dinya lain di kaula anu hak nanyakeun kunci mah maha kuncina kunci sawarga teh aya di anjeun mun bisa ngajawab pertanyaan tak bisa muka kuridona Allah bi kudratillah bi irodatillah bi idnillah bi fadlillah bi aunillah bi rahmatillah kalayan izin anjeunna ku ayana anjeun bisa ngajawab oh gitu naon pertanyaanana tah lamun soal pertanyaan tah bisa ku kaula ayeuna sok sabab ieu lawang sawarga teh nutup tapi muka sabenerna mah kumaha itu jadi lieur kieu kuring mah jika dieu teh balik deui lieur aing mah ceuk aing oge tuturkeun wungkul sia mah ulah baca capek mentong bawe sia dengekeun aing heuh maksudna teh naon atuh heuh dengekeun ku siangke eta geuning lawang sawarga teh nutup tapi muka kumaha tadi dia kudu make polo pake hulu si laing deka Bandung ini ke terminal Sukabumi pantau bus teh nutup
terus tapi lamun sia boga ongkos sanajan nutup dibukakeun sabalikna lamun sia teu boga ongkos sanajan molongpong molongo pantona muka tapi tetep teu bisa abus teh berarti nutup teh oh kitu ongkos aya di sia naon pertarosanana sih hayang geura panggih kuring jeung barakatak guru Batara gitu sok atuh kuncina pertanyaanna geura bikeun akang ieu kaula dek nanyakeun ka anjeun teh tina soal perlindungan anjeun ka pangeran nuhun ka saha anjeun nyalindung ka Allah naon sababna anjeun nyalindung sabab kieu kuring milu ngiuhan ka cepot piraku cepot kudu ngajentu luhureun uing berarti uing milu ngiuhan ka cepot teh kana naonana kana imahna atawa kana saungna tah anjeun tadi nyalindung ka saha ka Allah kana naonana tuh percaya sedang ngaji ge henteu salilana unggal peutingan gapleh we jeung gapleh dek bisa ngajawab kumaha teh sok nya balak genep kaluarkeun kuring nyalindung ka Allah teh kana rahmat jeung pitulungna nyalindung ka Allah teh kana rahmat jeung pitulungna tadi kaula milu ngiuhan ka cepot naon sababna ngiuhan sababna mah meureun kahujanan atawa kapanasan tak anjeun pangna nyalindung ka Allah naon sabab tuh kumaha tah kuring pangna milu nyalindung ka Allah teh nyaeta tina pirang-pirang godaan setan tapi bener jadi pangna anjeun nyalindung ka Allah teh tina pirang-pirang godaan setan nu terkutuk saha aya nu terkutuk setan cicing atuh hoda kuring mah aya apa mah apa we nyaho da ngadenge ngan salah sih teh saha nu terkutuk teh setan dikutuknya ku saha ku Allah iraha dah sia cek aing oge nya ya gampang nyapluk wae sia mah aya pancingan teh teh nyaho ngait belgu sok sia jawab goblok newa-newa aing wae sia mah nah aing nyaho mah saha nu dikutuk teh dawala setan ku saha ku Allah iraha baheula kumaha ngutukna jeung kumaha harita pangna ngutuk dina nalika Nabi Adam para malaikat dipiwarang sujud ka Nabi Adam kabeh malaikat sarujud ila angin malaikat musarofah anu teu sujud malaikat musarofah nu teu sujud nya
nya didinya kena kutukan Allah kumaha ngutukna ablasa bedegong sia hartina ablasa teh iblis bedegong sia gitu nya jadi dikutukna setan teh baheula hari ayeuna dikutukan usaha ku Allah manya aya Allah ngunek-ngunek manya aya Allah dendam ti baheula nepi ka ayeuna ngan ngutuk terus ai setan menang saha menang Allah geus serek dikutuk mah atuh eueuhkeun we da anjeunna nu ngadamelna hor kumaha jadi ngabuntut pangkong atuh kuring ceuk aing oge sia atuh ye sok ustad sia mah di kopea awas nu diserang we kana tauhidna ngageblag sia dumeh getol katajung kaciri we di dieu mah tina taud oge geus kapanggih sia teh ibadah teh tina naon teh ini teh tina ikhlas tina naon tina hayang kapuji jawab da wala ayeuna dikutuk keneh setan nya dikutuk usaha ku Allah baheula setan usul ka Allah hayang panjang umur diguguh henteu ku Allah diguguh nya basa setan hayang gagah diguguh teu ku Allah diguguh basa setan harek ngagoda manusia di idinan ku Allah diidinan geuning eta kalah diogo lain dikutuk ya oh jadi lieur kuring ieu ieu mah jol turulung atuh da kana ayat-ayat kaitu aya taud can tamat sia teh jadi lieur ilmu sesat mah tong ngubaran maneh sia make jeung nyaritakeun ilmu sesat musyrik kafir ceuk nabi baheula lamun maneh nuduh kafir ka batur sabenerna maneh nu pangheulana kafir teh haram lain haram sian bodoh ya diuk mending balik bahaya lalawara teuing teu nu lalawara mah kalong hees ngagantung cing nah eta katerangan anu salah atawa maneh nu mikirna anu salah teh sedengkeun dina katerangan nu tadi aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk nya salah katerangan henteu saha nu salah jelema sabab jelema mah budagna kasalahan jeung kabeneran jadi ceuk anjeun anu terkutuk ayeuna teh saha dewek jeung si lain kaula jeung anjeun kuring jeung anjeun kapan tadi setan yang terkutuk baheula tama waktu bedegong teh da ayeuna mah dari godaan setan yang terkutuk jadi nu dikutuk teh godaan
godaan anak mundihakan kurang pangbibitana mundihakan kurang naon ari godaan setan sabab setan mah nafsuna kidib kitman biladah hianat nafsuna amarah loamah sawiyah mulhamah kaituna syirik pidik jahil kaniaya iren panasnya dudupak rumpak ngupat simuat ujug ria takabur nyaci maki taetan terkutuk deh disaha etan nerapna nah pagawean setan beti pake ku manusia atunya puguh kutukan teh kena ke manusia numata kuring ngahinarkeun diri tidak kutukan jelema jeung tetangga nyaeta supaya kuring teu syirik teu pidik teu jahil kaniaya sabab eta syirik pidik lamun dipake ku kuring jadi kuring anu terkutuk teh sabab ieu diri nu bakal kacing cirihi wujud anu bakal katempuhan nafsu nu mata kaduhung badan anu bakal katalangsara jadi godaanana pan tadi ge dari godaan setan yang terkutuk si setan mah teu naon da eta mah hakna da setan mah makhluk nu pangjujurna nah setan mah disebut makhluk jujur pecakan ajak hade ku silingna mungeun si eta mah masih cara silain gaple hayu salat hayu maling hayu jadi kutukanana ngakibatkeun nyilakakeun ka kuring teh sabab kuring make hakna hak saha hak setan godaanana dibikeun ka kuring ku kuring dicapluk nya kuring anu kena kutukan pecakan ku silaing syirik grepe ka tetangga pidik jahil kaniaya iren panasnya dudupak rumpak ngupat simuat kabatur da ku tetangga ge dikutuk sia teh diomongkeun pada ngagorengkeun pada eta teh manusia terkutuk nu kitu la ilaha illallah Gusti lamun teu dibejaan ku kuring moal kitu tah eta teh nyarap si papatahan ku kuring dengan syukur hayang dikadek ya mah nuhun cepot tuluy ngadua kalianana konsina naon nyaeta dengan nama Allah yang maha murah lagi maha penyayang cek sunana kalayan jenengan Allah nu sifat murah kalayan nu sifat asih nuhun ai bismillahirrahmanirrahim eta makarek maca nuhun dengan nama Allah yang maha murah lagi maha penyayang eta makarek hartina nuhun sedangkeun sekaterangan ilmu mah sanajan saayat sakalimah tepikeun ka mana ditepikeunana kana amal nya geus jadi amal karek maca wungku jeung ngahartikeun acan kumaha ari amalna bismillah sangkan mati abeh matu abeh diri henteu motah terlebih dahulu salaresna iya sim kuring ngadunungan ka salira teh jalmi burat beunghar abdi bujangna salira teh balaupata kulantaran abdi ngabdi ka salira nya sok abdi titah cepot lan jig maneh ini kaitu ka Sukabumi tepungan atin ka Bang Jabar yang atin bejakeun kitu aing ngecelok duit
ieu jaminanna sertifikat jig ini mangga dengan nama Balaupata abdi ini lengkah Balaupata nu diucapkeunana ucapan Balaupata sabab dengan nama Balaupata lempang lengkah saha lengkah Balaupata nu diomongkeunana Balaupata niat Balaupata miriki lempeng hartina ihdina siratal mustaqim jalan anu lempeng sabab dengan nama Allah teh tah di jalan aya awewe ngagupayan ceuk awewe Kang ka dieu kuring jadi mengkor jadi lengkah saha tah jadi lengkah cepot ayeuna mah lain dengan nama Balaupata dah heureuyan ku aing awewe teh cekuk punuk aing aya leungeun aya pitulung ti salira moal malahan tibatan menang palak kalah menang palu itu lamun dengan nama Allah tekadna ucapna lampahna kudu karena anjeunna nyaeta make modal welasan jeung asihan sabab bismillahirrahmanirrahim teh dengan nama Allah salilana welasan jeung asihan tapi dina dengki goreng hate dina hate dengki goreng hate sik-sik melik teu kaopan teu payaan ai eta dengan nama saha syirik pidik terus-terusan bismillah terus dibaca ongkoh nyebut dengan nama Allah tapi hate dengki lengkah saha eta ai dengki dagangan saha dagangan iblis ongkoh ucapan dengan nama Allah tapi anu dipake amal-amalanana amalan iblis bongana syirik pidik teh bakal menang jaminan moal bakal yakin bakal ka sawarga moal tuh jadi yakin dina amal anu bakal nepikeun nyaeta salilana welasan jeung asihan sabab dengan nama Allah lamun hate dengki lain dengan nama Allah dengan nama iblis teh ongkoh geus nyalindung ka Allah dina pengabdian kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala tapi hate dengki hate sulit belang baya sedangkan ari hak manusia mah kapan ti dituna sidik tablek amanah patona nafsuna mutmainah rodiah mardiah jeung kamilah nyaahan jeung dedeuhan tapi naha dina hate nyengsang wae jadi anjeun teh rumasya makhluk yang percaya aya nu nyiptakeunana aya nu ngajadikeunana saha sok jawab moal kajawab komo disebut saha mah ieu sadengkeun itu teh pangeran teh teu di kulon teu di wetan teu di kaler teu di kidul teu di luhur teu di handap teu arah teu ngon teu warna teu rupa teu ibuan teu ramaan sanes istri sanes pameget ku aya na pertanyaan teh ditu disahakeun dek bisa ngajawab kumaha urang hayang jawab sia teh hayang dipengek wae jawab heula kalanan ieu ngalempeng heula pamadegan ieu ieu punten heula sakedap ya mangga bebas pamadegan di mana teh sia jauh molotot we lain pamadegan di mana sia teh geus diyakinkeun dina hate teh pamadegan teh dek dicicingkeun atawa rek ditingkatkeun
buntu saya teh ngomong teh buntu kumaha tadi silain teh nyaritakeun teh di kulon teu dari wetan teu dari kaler teu dari kidul teu dari luhur teu dari handap teu arah teu ngon teu warna teu rupa teu ibuan teu ramaan sanes istri sanes pamegat nya bener teh pamadegan teh kitu geus maneuh teh geus diudag jago aing Bina-bina teuing pamadegan teh sia. Nepi kadi ye dewek dek nanyakeun ai ka pangeran heuh ka Allah, meunang nya samakeun teu. Nya henteu atuh. Bener henteu? Bener. Teu meunang nya samakeun henteu. Lamun urang nya samakeun ka Allah, hukumna naon? Murtad, musyrik. Teu geuning eta ngomong. Ngaku sorangan sia teh. Heeh. Benernya samakeun ka Allah hukumna murtad musyrik bener dek nanyakeun dewe ari Nabi Adam saha ibu ramana Nabi Adam can manggih keterangan saha hatuin gening anu teu ibuan teu ramaan mah Adam lain Allah da eta mah kasangker ku laisa kamitslihi syai'un nah didupa ku sia teh laisa teh dirumpa ka laisa teh ku sia teu teh taraje teh kapan ku si lain kadi dicaritakeun lamun nya samakeun ka Allah hukumna murtad musyrik geuning eta musyrik dibawa ku sia nuduh we ka batur musyrik murtad eta curug nepi ka ngacir aya eta ramo nu tilu ka sia mun asa bener asa pangbenerna murtad sileing teh deuleu sabab hukumna nya samakeun ka Allah hukumna murtad da anu teh ibuan teu ramaan mah Adam nah disamakeun ka makhlukna sia teh aya nu teu warna teu rupa naon angin kumaha cing rupa-rupana angin ya warna rupa eta mah makhlukna keneh nah nepi ka disajajarkeun jeung ka makhlukna kade sia teh ngalawur cing ngomong teh anu sanes istri sanes pamaget mah malaikat nya cing tingkatkeun keimanan teh atuh nah da kasametinya kuring mah nyahona ulahnya nyahoanan kokolot begog teh sabab lamun diudag sileung teu bisa ngajawab di kalbah deja sileung teh berarti meureun karek beja dibejakeun deui cing jadi keyakinan atuh lain tadi kulon tadi wetan tadi kaler tadi kidul kulon wetan kidul kaler eta kagunganana nu teu ibuan nu teu ramaan eta kagunganana jadi Allah teh lain teu ibuan teu ramaan tapi Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan Allah teh kagungan makhluk anu teu warna teu rupa Allah teh kagungan makhluk anu sanes istri sanes pameget kapan nina qul Allahu ahad apan ayahu di dinya beda deui Allah ilahi Allahu ari Allahu ma alif lam lil milki alif lam ma'rifat jadi Allahu nurun lain hartina Allah teh cahaya lain sabab ayahu di dinya huna hiro tuduh kana kecap kagungan Allahu nurun jadi Allah nu kagungan cahaya tuh gitu Allah nu kagungan makhluk nu teu ibuan teu ramaan sakitu make kalau kana karep teuing beda-beda teuing sia teh otak teh mun pake atuh da sia teh geus gede beda-beda teuing sia teh ngeus sia teh kaing
maneh mah bisa aya nu ngudag ge. Jadi saha sabenerna eta nu nyiptakeun nu ngajadikeun teh ai jenenganna nama Allah. Ai Allah teh jenenganana eta teh jenengan anu pangakbarna. Allah teh nya nu mawi Allahu Akbar. Bisa Ar-Rahmanuhu Akbar mah. Or apan Ar-Rahmanu teh Allah sumuhun. Allah teh Ar-Rahmanu lain. Siete ta eta adalah salah kesakecap juga jurali katuna. Ar-Rahmanu itu Allah. Tapi Allah bukan Ar-Rahmanu. Kumaha ya teh. Nah, di dia saya kudu bener ngaji deh ya. Kade agama mah peka deh. Salah saeutik bahaya deh nyesatkeun sia. Ai Ar-Rahmanu teh Allah heueuh. Bener. Ngan Allah lain Ar-Rahmanu. Kumaha? Hayang ngerti, hayang takbir Allahu Akbar. Bisa Ar-Rahmanuhu Akbar tuh. Seperti adan Ar-Rahmanuhu Akbar, Ar-Rahmanuhu Akbar bisa tuh. Nyante bisa. Berarti Allah itu bukan Ar-Rahmanu tapi Ar-Rahmanu mah Allah. Lieur kuring mah ieu agama lain keur nu lieur tapi keur nu mikir. Hayang ngarti pisan, hayang. Ai ceuli naon? Ceuli. Ya, telinga itu apa? Ya ini untuk mendengar. Nah itu mah barangnya. Ceuli teh ieu, teh eta mah barangna. Paragi naon eta? Paragi ngadenge ngaranna naon? Ceuli. Jadi ceuli itu naon? Naon atuh? Ngaran. Ceuli itu nama, ceuli itu ngaran. Ngaran anu mana teh ceuli teh? Ngaran ieu nu rebing. Ta eta ngaranna naon? Ceuli. Jadi ceuli teh ngaran. Ari silai ngaran teh saha? Dawala. Ai eta ceuli saha? Ieu ceuli dawala. Bener. Tapi dawala lain ceuli. Balikan deui. Sakumaha belet oge piraku we atuh. Ai ceuli naon? Ngaran. Ngaran anu mana? Ngaran ieu. Paragi naon? Paragi ngadenge. Ai silaing saha ngaran teh? Dawala. Ai eta ceuli saha? Ceuli dawala. Bener. Ngan dawala lain ceuli. Lamun silaing leumpang ti kajauhan aya nu nyalukan ceuli ka dieu nyampeurkeun moal ceulina moal lamun disalukan ku batur dawala ka dieu nyampeurkeun jeung ceulina heuh kitu. Jadi la ilaha illallah kabaud kabehna Rahman, Rahim, Jabbar, Kohar, Malik, Kudus, Holik, kabeh acakup kayaknya. Numatak la ilaha illallah kalimat tauhid itu. Ulah dimomorekeun. Gusti. Itu. Naon jeung syirik, keur tahu syirik. Oh, itu teras. Iya dalam pemandegasi iya sok buat baut naon iya sok eta sok luak leok pemandeganana aya ti dieu milu ka dieu aya ti ditu milu ka itu teu istiqomah sia
ohnya arohmanu sifatna ohnya gitu bila teuing kieu tah ieu beureunya nu disebut batok bulu si madu teh teu sangka sih ieu mah ngaji tara ada nah ari aing ngaji kudu bebeja ka sia kudu laporan dawala abdi ieu bade ngaji dawala bade neken heula ieu abdi bade salat sia teh kabila teuing mata pula sudon oge disangka mah kuring si ieu oh hampura we tuh da katingal kuring oge da akad teh ngaji tara nabeuh henteu ayo nabeuh megeus ya bicara deui kadang-kadang aya nama eleh geuning ku anaknya karunya kapan maksud ge kitu aing aya anak bener jadi Allah teh jenengan anu pangakbarna nyakup kasakabeh jenenganana Allah asmana teh Allah percaya yakin ai kayakinan anjeun ti mana datangna apaan tina dat sifat asma apa ari asmana Allah ari sifatna Rahman Rahim ari datna laisa kamilihi syai'un moal aya hiji perkara nu bakal bisa nyontohan ka mantena saperkara oge kaula moal hayang nyaho maksud jeung tujuan maneh asup ka sawarga nu penting aing sukses maneh bisa ngajawab dua kunci ti kaula lajeng wae kalayan izin nu kagungan ilawang selamat tangkap muka sinanrat mamrat patugia malaraseu sinanrat mamrat patugia malaraseu ingkang sahaya kilang gumilang walah dola Gusti ya bisi pajar aing bohong kuncina teh aya di maneh jawaban maneh tepat mangga silahkan masuk mangga dihaturanan kalebet da geuning itu lawang sawarga parantos muka ku maneh nyaeta alatan kunci aya di maneh wala kalayan jenengan anjeunna murah asih anjeunna jadi abdi teh bebas itu geuning pantau lawang sawarga geus muka silakan masuk Kang kirang langkung ngahapunten hatur nuhun parantos nyaksian pintonan di channel Seni Wayang.